Tong. Atuh ngaropi tah. Menikah cari-cing aing. Asalnya. Sok. Anu coklat lah asbakna ieu. Iya. Bae teh ngasaan mang. Sok. Jeung udud mah ngeunah. Ngopi. Aduh, ududna dengan hiji mang, boga duitna. Cot sia buru tong ngider wae. Aing buka udud mahal teh kota tah udud kota teh. Ayeuna. Ah moal udud wae ah. Yeh, bukan mah haja. Sok we udud. Sieun ngebul mun-munan. Wah, moal apa ge ceuli we dia ngebul ieu dia. Bijil hasil ceuli teh. Hao aing ti heula oge modal. Kungsi anjing bijil hasil. Ya anu teh. Nyaan. Aduh, aing otak ulah obat ping udud. Anjing modal kecenget. Ngapa bae teh ceng teh? Podol efek teh asup pengebul. Poh, poh kudu ngomong. Lah kok apa? Pas kenapa teh? Oh, anjing. Udah bener. Kumaha we kereta api. Jus jus kong gitu. Anjing lain sorana aing hasupna. Oh, hasupna. Itu kopi loba keneh. Hah, kopi? Ah, geus ngopi wae udud ge geus teu ngeunah. Saseueuh aing ngopi wae teh euy. Make naon euy? Kopi wae. Kopi naon teh? Stop Duh, ada. Aduh, anjing kunaon si kacot? Alah, cabut teh geus kegedean. Alah. Lain gedean sarung, gaya ke sarung aing. Kunaon sia ket? Aduh, beuteung nepi ka mulut kieu anjing. Aduh. Aduh, cot kunaon si cot? Cot, siap teh mantri, siap teh mantri kaki kituan jeung paraji naon we buru teh. Aduh. Entong ditelepon teh teh. Aduh. Mang, mang. Mang, naon sia ket? Tulungan si kacot. Tulungan, tulungan kunaon, tulungan, tulungan kunaon sia. Aing keur molor garareuwas. Beuteung sia baru. Kunaon ngeunah naon sia? Ada kopi tadi teh. Bawa diracun sia mah. Gede bareuna ge. Ayo teang buru, buru. Aing rek. Sia, sia. Kudu puguh sia tuh. Beuteung gila bareng. Iya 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 to to tong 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 pani caritakeun kumaha anjing mimitina kumaha. Pan kieu mimitina teh. Heeh. Si kacot teh nyuguhan. Nyuguhan kopi jeung rokok. Si kacot atau sia nu nyuguhan teh? Si kacot. Kopi jeung rokok. Tah, ngan aya kopi jeung rokok hungkul. Ai si kopina teh diinum diludeskeun ku manehnana. Heeh. Mebeunghak beuteungna teh. Heeh. Nyeri mah. Gogoreran tuh di ditu. Heeh. Beri kikituan tah gudal gadil, tah gudal gadil geus me. Kumaha atuh mang anjing kieu mah? Ayo orang tampo we. Ayo atuh boro. Atuh sia. Euy ngok kacabakan kayak heula atuh kayak lelungu kayak ketajong nih. Aing keur molor. Emang geus pake ieu topi. Tong dirayu anjing beres. Ih. Eta kebalik atuh mah pada make topi kieu asia. Apa nih gaul ya dia? Keula ku aing. Kecamatan mana? Kecamatan teh mana euy? Nah, ku aing pake. Sumputkeun sia meureun. Ku aing pake. Aing aing. Buru. Ku aing kayak ulah tuh. Astagfirullah, keur hilang. Jeung matana sama dicolok blok. Tuh. Ya ya. Ade nama. Ade ade sarung ge kumaha atuh deui. Ku aing. Oh. Oh. Aduh. Cek aing oge. Ayo teman. Ayo. Ayo teh. Aduh, con. Kunaon atuh sia teh? Eling con. Jeung atuh jeung naon siapa nya kieu teh? Aing belum aduh aduh. Kira si itu na keur meang antri can aya wae. Si Soleh nang lila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aisyah di mana Soleh? Geus neang si Kemet. Pati lila teuing sia mah. Heuh da leumpang. Aisyah neang si Kemet neang mantri pan ku aing dititah ge mantri sia teh. Si Kemet di tiang mah. Mana atuh mantri tinggal si Kemet. Keur di jalan kela keudeung. Deui urut teang karunya ieu si kacau aduh. Atuh urut sia teh. Ayo atuh. Kayak ulah atuh sia. Jeung poek. Aing heula. Ayo tuntun aing atuh da poek. Aduh, mati ka beguing. Aya naon? Aduh, cek cek. Aisyah titah mapageun mantri kalah ka mapageun si Afgan. Heuh da eueuh. Kunaon sia teh kunaon? Geus geuing aduh. Aduh. Dia lihat tuh. Ieu na teh pada naon ieu na? Hah? Tadi mah ieu teh beuteungna ge bareuh ciga bal. Nya atuh kontol di. Aduh. Si Aduh, kacot mah. Aing. Cot eling cot cot. Istighfar. Yang dijampe aing ku mantri. Bisa teh ngajampena. Kontol. Asia kakan yang aing. Nah, aing itu bisa ngejampe aing. Ada sugan teh bisa ngajampe mang teh aing teh. Wah aing teh ka imah. Siapa tolol tolol anjing. Wah aing dititah yang mantri kalakan yang kararieu. Itu naon mimitina ku naon eta mimitina? Pan kieu tadi teh sia teh nawaran rokok mahal cenah di kota teh ya. Oh. Kopi aya manehna regot regot jol seul beuteung we gugulingan. Oh, tadi teh Heeh, kumaha ye? Kumaha? Kumaha ye? Sangkan cager ieu mah lah. Teuing atuh da aing mah teu bisa nyampe. Lain baheula gugu di ditu Gunung Hijau. Rek munyung kenapa sia. Ye, lain. Karena wae aing nyeri beuteung aduh. Lain beureui sia teh cowok dek diubaran sia teh. Ya atuh teh. Geus we ayeuna mah. Jampena jurus ngalabogo teh geuning baheula. Oh ku sia atuh. Aduh, si aing poho deui sia. Poho. Aduh, si aing. Buru atuh lain ngobrol wae tingali ieu aduh. Was, wah aing jampe. Jampe sia. Cok jampe. Asli na ieu. Ah, kudu teu asli. Ayeuna wae. Ah, ayeuna tingali karunya geus Suka tuh si kaburu pae. Tahannya, tahannya. Bismillah. Anjing. Ieu mah goblok ieu si teh. Kahun omon gen. Omon-omon saha nya. Ye. Sama dia nginum kopi anjing. Teu eta. Oh, heueuh. Teu nawaran Heueuh, teh eta eta. meureun. Sarakah meureun. Lain sarakah sia teh soleh. Teu ditawaran komo sia mah regot regot teh ngeunaan nginum be. Poho deui atuh ai aing ai kitu mah. Teu hadiah kuduna hadiah. Nah, ka aing ketepuhan. Deut da sia. Sok atuh jampe sia teh. Pan geus bage. Sekali deui. Sekali deui jampe ngarek-ngarek ini. Cager ah. Tenang. Tahan nya. Sok aing ceklan cok ora sok. Eh, cepengan cepengan. Huluna cepengan cepengan. Cepengan, cepengan. Yuk, kok kok ada cepengan cepengan. Awas yo, awas. Bismillah. Tahan ki. Oh. Kunaon sia? Hah? Wah sia. Kayak ada acan atuh. Atuh, aing mah karena wah sia. Kayak ada acan. Jeung kuat jepenganna nya. Sebab dia jelema bisi ngapung. Karena tuh karena ruas deui. Eh, moal moal. Buru itu kuat aing kieuan nahana. Tingali leungeun aing anjing berat nya. Goblok. Cot, ada mendingan ya mah? Mendingan ieu tinggal atuh. Aduh, atel wae kana bukakeun atuh. Ah, ieu mah da biasa atuh mah. Udah udah udah. Udah enggak? Udah enggak? Cot, udah. Cing, tadi di dia di dia. Belah ditu. Di dia dia. Euy, aduh, sakit mah. Kunaon urang bieu? Aduh, Teuing sia teh tadi gugulingan aing kuat ka panik. Si si Soleh titah neang mantri gerak ka kamu ah, si Afgan. Si Afgan. Ay, seri aduh. Bagja aing mah kali disebut Afgan. Ah, nggak bodoh aduh. Bedeung sia tadi bareuh kosbal. Kosbal. Heuh sia gugulutukan we rek salto cai aing teh. Rek salto? Heueuh. Aduh, aing teh kuat. Aing mah. Tinggal atuh hungkul geus biasa Geus mending mah. Geus mending. Heuh, eta itu teh minum kopi teu nawaran. Oh, lebat teuing mah. Lah hayu ah, urang balik. Balik wae teh. Balik ke es deui aing keur Eh, tong waka. Heuh, hampura ngariweuh aduh. Geus cager namanya. Geus cager. Yang penting ka atuh suka pangalakeun kadal ke dahar dagingna. Heuh, ku urang pangalakeun cot kadal. Dek mere naon mana mah jeung sama kadal segala itu. Naon engke lah aya supres pokokna mah. Ayo, ah. Atuh aing baliknya. Heuh, nuhun pisan ngariweuh ya aduh. Oh, da lu Sanes. da hayang lila ya. Bae hampura ieu teu mau teu mere amplop Heuh, lah. Da iya, teh. panik ieu. Bisa eueuh daging mah sangu mah mie we nya di pasar. Oh, iya. Heuh, kudu ageung mah meureun kitu. Asa oh bawa. Ye, ke heula atuh. Aduh, rusuh. Aduh, rusuh mah. Salah nean teh budak teh. Yuk, assalamualaikum. Salam. Eh tadi teh saha? Si saha neang anjing kalah neang Peter Pan. Heeh, lain Peter Pan lain. Lainnya? Heeh, pan ku aing teh gurukeun sia teh soleh teang mantri atau paraji nya. Kalah mau si Afgan. Oh si Afgan eta. Heeh. Udah keur aya di imah. Si eta. Si Afgan sok. Teuing teuing Afgan ting kemarana teh. Untung misalnya sakitu ge ngajampen ieu rada leuheung ayeuna. Saha cenah teh keur hun omon dengan. Nah, heeh, jadi kieu heuh maneh teh pan ngopi. Ning tadi nawaran. Heeh. Ai ka aing disuguhan, ai karuhun ku sia teh tawaran sia teh regot regot. Tadi mah aing reuas ningali sia. Heeh, kumaha tuh? Beuteung ka segede bal bliter. Bal bliter? Oh, sia gugulutukan we anjing. Oh, sugana beuteung segede bal plastik, bal bliter ieu mah. Leuwih gede berarti. Leuwih gede na ge atuh. Amit amit heuh da sia kan salah neang atuh kitu teh. Heuh da. Aneh mentak netong rusuh aing keur teh. Ayeuna mah kieu urang balik anjing rung omona aya keneh di dieu. Hayu atuh bisi asup ka sia ngan sia mah leumpeuh hiu. Geus di dieu aing baturan ku anjing anjing. Hayu balik anjing. Anjing kalah barari kita maronok di dieu teh anjing teh. Yang geus nyeri beuteung, nyeri angen, karuhun sina sok deui we euy aduh aing. Dah bismillahan we ayeuna mah ah dek sare we urang mah ah. Batur areuweuh mah. Ah, ah isukan ngalako modo ah jeung bayawak dek disangrai ah.